Mak, mak, ek miang ya si Kasep. Eh naon? Mana minta duitna jeung bekel ya rek miang. Duit wae duit ye. Naon atuh 5.000 mah zaman ayeuna naon 5.000 menang naon bensin kitu menang ah. Rek miang mak. Yuk bisa salamet. Sekolah tuh. Bisa sekolah ulin jeung aing. Nanti wae. Geus mending keneh nongkrong ka warung. Warung di mana? Yang geus senam wae. Naik. Andi. Geus nambah ka ditu. Ya warungna. Yang geus turun di dieu. Jage ka dieu. Can balik di sore ieu goblok teh nya. Oh no. Intinya budak aing aduh. Si goblok ngadon ngaropi di dinya lain ge balik ka ieu mah. Aing banting tulang neangan duit berang isuk ngadon ngaropi kehed teh. Halo guys. Aduh, ceng ngeunahnya udut. Diajak si itu pak. Aing geus sakola. Pak, diajak si Banting itu. tulang aing neangan duit keur Eh, Dia Pak, aja itu, Pak. Wah aing geus. Yuk, yuk. Untuk Pak diajak si itu. Wah, aing guyur sia. Oh no. Wah, ya oh sia diuk di dieu. Wah, aing guyur sia. Pak. Putih dah.